bagaimana menghadapi karena perkara anu sulit ngalaksanakeun salat istihara atau salat hajat. Hayu hudang dibeting kecuprak pertama orang ngalaksanakeun salat syukur wudu yang ulah langsung tas wudu teh langsung usul di sunat hajat di rakaat ini teu sopan eta ngaran teh aya adab-adaban dina mayunan kagus di rumaha suci nya itu salat syukur wudu heula beres syukur wudu rakaat salat taubat heula atuh bisa cenah babacaan dina anu para ranjang maca surat tahlis kul hu deui nya kul huwallah eta amun teu bisa mah eta bae. Nah, geus beres dirinya karak tahajud. Beres tahajud karak salat kiparat. Nyah nyiparatan kana dosa urang. Pernah salat kiparat? Nah, ya, tanyakeun ka Ustaz Ahlan insyaallah ahlina manehna. Ya, itu karak urang salat hajat mental ka Allah. Nyah, kos ieu jelema mah nya sok ngadoa teh nya. Ujug-ujug ya Allah, abdi nyungkeun Gusti, ai meta hampura henteu. Meta hampura heula kitunya malah pah gedang heula kos kurang geus lamar meta kakolot ujug-ujug assalamualaikum salam enak tong atuh ka dieu kuring meta warisan ka bapa ngambek moal kira-kira ngambek lobi heula ku urang lobi kana urang bawakeun ku urang naon karah leuncang mun kabekina leuncang mun kabekina bako atuh bawakeun bako lobi heula nya urang ka Allah Subhanahu wa taala ge bila mana boga pamenta atuh urang teh kudu sing sopan tata kramana nya menta hampura heula ka Gusti ya Allah ya Rob Gusti rumaos abdi jeung keur dosa Gusti hampura dosa abdi dosa anu jadi indung bapa abdi dosa anu jadi keluarga abdi dosa anu ngajadikeun dulur-dulur abdi jamil muslimin wal muslimat Gusti hampura dosana kitu kuduna nya itu beres eta hatur nuhun Gusti kana nikmat anu paratos dipaparin ku Gusti nuhun Gusti kana nikmat anu bakal dipaparin ku Gusti Gusti mau ninga abdi teh boga pangapunten catu pikir